Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana, tebang dangudi sareng simkuring Mang Ian dina acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda, dongeng jaman kiwari ala kiwari anu nyaritakeun lalakon kahirupan Mang Sabihari. Kumaha dararamang bala wargi sadayana, atuh mugi aya dina ginanjar kawilujengan rahayu berkah salamet amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dina wangki di isim kuring sejami dangkeun hiji jejer carita anu judulna Ratu Jin Teloheor karya Kang Rompis, dua bagian kahijinya. Nah, lalakon hiji Ratu Jin anu ngagaduhan rupi anu tamleg mirip pisan sareng hiji bangsa manusia nu namina Nyi Mimi dugikeun ka paliron posisi. Tah, rame ieu mah dina TikTok mah nya masyaallah. Mung tak acan diangkat dina YouTube oke dina nusanesna. Kumaha carita anu salajengna, ulah ka mana-mana tetep di channel Kisah Tanah Sunda. Namung sata acana dilajeng kade ulah hilap. Anu tak acan subscribe mangga di subscribe heula supados tiasa kenging notifikasi kanggo jejer carita anu salajengna oge nusanesna. Kanggo anu parantos subscribe simkuring ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mugia sing tiasa ngahibur wargi sadayananya ngarencangan dina setiap aktivitas anu nuju nyupiranana, nuju masakna, nuju santeina, nuju di kantornanya. Sareng ulah hilap di like, di komen supados aya interaksi di antawis urang sadayana kanggo nyambungkeun tali silaturahmi. Pamugi kersa ngesernya ngabagikeun. Mugia wasilah pala wargi sadayana anu ngeser ieu dongeng Sunda di jaman kiwari khususna dina widang dongeng Sunda tiasa nanjir di sapertos kapungkurnya etang-etang ngawawa asmi eling mangsa kapengger masyaallah ya. Tak itu panginten pala wargi sadayana supados teu nyangkolong teu ingkana waktos, hayu ah urang sami-sami ngabandungan ieu lalakon anu judulna Ratu Jin Teloheor lalakon Nyi Mimi sareng Ratu Arum. Mangga ka parayun sadayana wilujeng ngadangukeun prung ah. Kesang ngagara jagma seuhan awakna. Amekanana ngahegak awahing ku cape lantaran geus nyorang lalampahan nu kawilang jauh. Eureun heula nyai, amu teh geus teu kuat ieu ripuh. Ceuk hiji kolot awewe teu sirikna ngabebeutkeun maneh kana jukut. Si awewe ngora teu nembal maneh nage milu reureuh di dinya. Awakna digeberan ku totopong. Leungeun kencana nyusutan kesang dina beungeutna nu ku samping. Ari eta awewe kolot ngaranna Ambu Esin. Pituin urang lemur nagrak. Harita Ambu Esin kakarek balik. Baralik jeung anakna Nyi Mimi ti lemur Cinangsi satutas nganjang ti imah dulurna. Sabenerna mah lain nganjang tapi dititah babantu ku dulurna nu kaparengan keur hajat nyunatan. Kangaranan jalma teu boga. Rajeun dititah nganjang disambat ku dulur ukur jadi purah babantu. Tapi najan kitu Ambu Esin jeung salakina bah kuneh tara jadi pikiran. Estuning tumarima kana patokan hirupna.
pon kitu deui nyimimi tara aral subaha sumawona leutik hate sok sanajan hirup loba kakurang pinuh ku kaprihatinan. Najan umur geus nincak 18 taun, Nyi Mimi can kungsi kabejakeun beger atawa deukeut jeung lalaki. Sok padahal batur sapantaran manehna mah geus loba anu ngalaki rabi sarta geus baroga anak. Lamun ningali kana rupa mah kawilang pantes Nyi Mimi teh boga rupa nu geulis, tapi nya kitu Nyi Mimi taradang dan ngaluis dirina. Boro-boro mikiran awakna keur nyukupan pangabutuh sapopoe oge sakitu seuseut seuatna. Sanggeus ngarasa cukup tina reureuhna. Indung jeung anak nuluykeun deui lalampahanana, nuluykeun deui laleumpangna. Amu esin nyuhun babawaan dina sirahna dituturkeun ku Nyi Mimi nu ngajingjing ancak pamere ti dulurna. Sakira wanci kalangkang satangtung, ambu esin jeung Nyi Mimi geus anjog ka imahna. Kasampak bakune keur ngadadarak mirun seuneu, tayoh namah keur naheur cai. Abah, ieu pilihan kadaharan pamahana Nyi Engkur dengan sangu mah haneutkeun deui. Lamun opieun mah wadahan kana kelar kami ari katampian heula itu teu kuat bayeungyang. Cek ambu esin ngecagkeun bawa babawa anana ari inyana terus bae ka kamar. Ari Nyi Mimi teu nyarita nanaon, satu tas nunda ancak kesut bae muruk kacai rek ngadon bebersih. Heuleut sawatara waktu saanak bojo geus ngarariung di pawon. Dina sama geus ngabara kadaharan pamahanan tinu hajat. Tah abah, kere daging nuning ngeunah pisan meunang ambu nu nyamaraanana oge. Ongkohan mah moal liat muning ngora jajalon kene ieu mah. Cik ambu esin nunda kere daging munding kana alas salakina. Ilahing arek Nyai. Cik ambu esin deui bari ngareret ka anakna. Moal ambu moal abdi mah ambu eta bae goreng betok sareng goreng jaher. Tembal Nyi Mimi leungeuna ngorongkong kana goreng betok. Berak bae sarerea dalahar bangun narikmatna kerana. Teu nikmat kumaha atuh dengan sangu kawilang lengkep pamahanan tinu haja. Biasa nama ukur beuleum asin karo samel goang di emohan kulalab seli atawa jombang. Peuting geus kaganti ku mangsa beurang, belah wetan pajar geus hibar mere tangara ka sakumna pangeusi alam marcapada. Geusan tatan-tatan pikeun ikhtiar neangan kipaya. Sora manuk recet di sarada, pating gleber tina dahan kai kana dahan kai nu sejena. Lemur nagrak kawilang lemur gede, sok sanajan imahna ancal-ancalan tapi pangeusina kawilang loba. Urang lemur lolobana kasabna jadi panyawah atawa ka kebon, sawarehna purah balantik mapayan unggal wewengkon. Nah, balantik teh icalan keliling ninya, gemolan baju mun icalan baju ngulilingan kampung bari digemol atawa mah kantong atawa nyanak panci eta model kitu teh sebatna balantik palawarginya. Di imah bakune pribumi geus tangian hararudang, ambu esin keur nyician cai kana teko. Nyi Mimi keur ngakeul sangu nu kareknya, bah kune keur ngasur-ngasur seuneu ngagelekeun keur nyepan cau. Teteg sangu heula ka dinya Nyai, bisi si Iting kaburu nyamper. Cek ambu esin bari mikeun daun cau meunang ngadeang tina hawu. Mangga ambu. Walon Nyi Mimi terus bae ngawadahan sangu kanu daun cau diteteg kawas timel. Poe eta Nyi Mimi areka kebon juragan Tarma digawe di kebon urusan kacang. Inditna kawas sasari jeung Nyi Iting sobatna batur ulin ti bubuda. Pigaweun urusan kacang ukur 4 poeun kalan-kalan sok kasambung ku pigaweun sejena. Nyi Mimi geus biasa
Nyimimi geus biasa sok diteang ku juragan Tarma samangsa aya pigaweun di kebona. Juragan Tarma teh kaceluk jalma jegud loba pakayana, kebon jeung sawahna upluk-aplak meh diunggal tempat. Pamajikan juragan Tarma ngaranna Bu Yaya. Geus kaceluk keked mengkene pahang kedekut pelit binti medit. Juragan Tarma jeung Bu Yayah boga anak dua nu panggedena budak awewe sapantaran jeung Nyi Mimi, ari nu kadua lalaki umurna sakira 10 taunan. Anak awewe juragan Tarma ngaranna Nyi Aning atawa kawentar mah sok pada nyebut Enden Aning. Miboga rupa nu geulis sabab kaasuh ku pakaya kamodalan ku banda nu jadi kolotna. Geuda ayeuna mah ya. Aya geulis teh dimodalan kudu ku duit balawargi ya. Ngan hanjakal Den Aning miboga sifat sombong adigung dumeh turunan jalma beunghar. Kita sok aya we legekna seutik ya. Kadang dibere kaleuwihan di luhur rata-rata teh nya mun urang di antara lingkungan teh mararizkin basajan heug urang leuwih sok biasa we aya adat anu rada kumaha nya ngarobah kitu tah kitu resikona. Harta bana mah balawargi. Sakira wanci meletek panon poe, Nyi Mimi geus init ka kebon dibarengan ku Nyi Iting. Ti imah Nyi Mimi ka kebon juragan Tarma kawilang deket ukur meakeun waktu setengah jam. Sadatangna ka kebon, Nyi Mimi terus bae barang gawe nurusan kacang. Kebon kacang juragan Tarma kacidalgana anu digawe aya oge aya kana puluhna awewe jeung lalaki. Digawe di kebon mah kasebutna dugjir samangsa bedug terus bae ngacir alias baralik biasa gawe sabedug gitu ja palawargi. Geus aya kana opat poe na Nyi Mimi digawe nurusan kacang di kebon juragan Tarma. Lian ti nurusan oge sok nyabutan jukut nu geus jararangkung. Marengan dina poe eta, Den Aning jeung Raden Barjah ngahaja arulin ka kebon bebekelan balotram di kebon. Ari nu beunghar hayang dahar ngeunah teh init ka kebon. Urang mah unggal poe dahar di kebon oge angger bae teu mirasa. Cek Nyi Iting bari murak bekelna, meneran waktu geus manjing pikeun reureuh heula. Nu jegud mah dahar di kebon oge sagala aya deungeun sanguna. Urang mamineng dahar di kebon ukur jeung beuleum peda karogoang matak anger bae pahang. Walau Nyi Mimi bari seuri dekul bae dua nana dalahar nu sejen oge sarua keur dalahar kaselang bari ngawarangkong cacap tina dalaharna Nyi Mimi jeung Nyi Iting nuluykeun deui hanca gawena. Memeh nurusan kacang, Nyi Mimi nyebutan jukut nu jarangkung ngaruang tangkal kacang. Jukut dialungkeun sina ngagunu kana jalan garitan, lamun geus ngagunu kakarek dikunyal atawa diakutan dipiceun kajarian. Teu kuhanteu. Sawaktu Nyi Mimi ngalungkeun jukut kana jalan garitan, Den Aning meneran ngaliwat kalebah dinya dibarengan ku Raden Barjah. Wur, pluk. Jukut nu pinuh ku taneuh leutak teh keuna pisan kana baju Enden Aning nepi ka lamokot. Panon Enden Aning nepi ka buncelik beungeutna nyiak beureum awahing ku nafsu, gantawang bae nyarekan laklak dasar ka Nyi Mimi. Dasar mata peda sia teu neuleuh aya aing keur ngaliwat kebi. Kunjuk bikang bangkaruara. Cek Enden Aning bari kakepruk kana bajuna nu lamokot ku taneuh. Apunten Den, dikatawis aya nu ngalangkung nu meuteh. Temal Nyi Mimi awakna ngadegdeg bari beungeutna pias awahing ku reuwas. Mata sia balotot tamuh kunyuk, payus jeung tangtungan sigaririwa. Den Aning terus bae norowelang ngabudalkeun ka keuheulna. Gus Nyai, itu geus lain dihaja sugan. Cek Raden Barjah ngahuitkan Den Aning.
Nen aning tengawak cadei ngan panona muncereng keneh ka Nyi Mimi. Ari Nyi Mimi ukur ngeluk tungkul rumah sasalah sok sanajan teka haja. Satu tas Nen aning jeng Raden Barjah jarau pok bae Nyi Iting nyarita. Untung kene kana pajuna lamun kana banget aduh atau pisana kuring mah. Nyi Iting kawas numu puas. Untung kuring teu ditampilin oge Iting sia teh. Rumah sasalah sugan teh tayang ngaliwat. Walon Nyi Mimi asa reueus kareureuhnakeun. Heud atuh bongan saha ulin ka kebon. Geus nyaho loba nuker barang gawe. Untung kene ukur ka timul ku jukut. Coba lamun ka timul ku turus. Ih, mana ting rengkot dah cokorna. Kitu ceuk Nyi Iting kawas nu ceuceu pisan ka Nen Aning teh. Geus ah Iting sok manjang ilaing mah. Arek ulin atawa kumaha bae oge di kebon heuh da moal aing nyaram sabab manehna nu bogana. Ae heueuh nya. Nyi Iting nyikikik seuri. Mangke balik gawe urang nyimpang ka Belanda, urang nguneur bagelis jeung jomang keur marejeungna mararontok. Ceuk Nyi Mimi bari meungkeutan jukut. Arek dipiceun ka jarian. Hayulah Mimi. Ompreng teu make lala burung mah teh kurang ngeunah. Keun bae nepi ka burit oge duit bayaran mah oge. Engke oge bakal dianterkeun ku Jang Idoy. Temal Nyi Iting bari tonggoy nancepkeun turus kana taneuh. Sanggeus jukut rengse di beungkeutan, regeyeng bae di pangku ku Nyi Mimi dipiceun ka jarian, aya kana 10 balikan, Nyi Mimi ngunjal runtah jukut ka jarian. Sanggeus dibersihan mah garitan jadi lalening bersih. Basa kadenge sora bedug ditajuk. Nyi Mimi jeung Nyi Iting guragiru meresan endongna kitu deui pagawe sejena. Meresan babawaanana. Nyi Mimi jeung Nyi Iting kebat kabeh lande. Arek nguneur lalab rumah bawaeun ka imah kangaranan di pakebonan. Geus tangtu loba tutuwuhan nu jadi kusorangan. Sok dijieun lalab ku urang lemur mah. Nyi Mimi jeung Nyi Iting tonggoy bae leumpang ngurusuk mapai pakebonan. Ari lalab rumbah anu biasa diuneur ku Nyi Mimi kaya Ning Jombang, Jombing jeung Jibun, Jibun mun pareng sok aya nu aya oge nu antanan. Gelang sawah, pucuk leuncah ayam geus puguh bageulis mah sakitu ngayang-ngayangna mararontok. Dina mangsa sariak layung, di imah bakune geus ngarariung saanak bojo, nying hareupan boboko sangu nu ngebul keneh. Dengan sangu kawilang basajan, ukur goreng asin bakrik, samel goang jeung lalab rumah meunang undeur Nyi Mimi. Minangka nu rada onyoy teh, aya kere belut, ngahaja bakune sok ngurek samangsa init ka sawah. Najan basajan. Tembo dalahar mah mata konyo nakeranan. Nyata pisan kawasana pangeran. Masihan kanikmatan ka makhluk nate. Temungguh najan loba dengan sangu numarahal bakal kerasa nikmat. Sabab nikmat tu karasa angin kersana pangeran umur beng alam sadaya. Cacap dalaharna. Amu esin terus baik ngunjal. Ngakutan wadah katampian. Ari Nyi Mimi diukeneh di pawon di baturan ku bapa nabah kune. Ieu Nyai, tadi teh keur di sawah abah kadatangan Ki Muhdi nu taya lian nanyakeun perkara ilaing. Bah kune eureun heula ngomongna kaselang nyotan ududna. Nyi Mimi teu warang ngengklokan ngadago bapana cacap cumarita. Nyi Mimi geus tangtu apaleun saha ari Ki Muhdi. Lalaki kolot nu loba pamajikanana. bakatnya ari beunghar mah sok itu meureun lagi. Pakune nuluykeun deui cumaritana. Ku abah dijawab perkara anak abah mah urusan jinisna. Najan abah bapana teu bisa sakahyang mamaksakeun nu jadi anak. Sabab bakal goreng balukarna. Akitu cek abah teh Nyai mere wewengan ka Ki Muhdi. Saya pisan abah margi abdi ge teu sudi kedah ngahiji sareng lalaki kolot perunyus. Teu sirikna boga pamajikan unggal lemur. Sakitu anak incuna geus deui nara alim abdi mah abah. Kitu cek Nyi Mimi kacidangewana ka Ki Muhdi.
rasa maneh loba harta sok ngolo-ngolo ka kolotna sangkan anakna bisa dikawin. Abah ge ngarti Nyai, moal kabongbroi ku pangabita nu teu pira. Aeh abah reka cai heula itu sakeudeung di magrib. Cek Bah Kune laju cengkat gejelik bae init ka cai saterusna mah muruka tajub. Sanggeus memeres hawu nyimimi supaya ka kamarna. Dina hiji mangsa, Bah Kune katarajang ka sakit parna, awakna beuki kuru, beuki begang, kusabab suda kana dahar. Geus diubar aber ku obat kampung tapi taya mendingna. Nugering anger bae taya parobahan. Dina hiji poe kadatangan tukang ubaran, lamun istilah jaman kiwari mah ali herbal. Ceuk tukang ubaran ka sakit Bah Kune kawilang geus parna pisan. Bisa cenah cager deui tapi kudu diubaran ku hiji tutuwuhan nu kawilang langka jeung hargana mahal. Harita oge dibere ubar keur saheulaanan mah. Tetela Bah Kune rada rerep panasna teu nyebret teuing. Ceuk tukang ngubaran deui. Lamun geus aya duitna tepungan bae manehna kalemur bitung tempat manehna nganjer. Nyimimi kacida bingungna. Sasat keur dahar oge sakitu seuseut seuatna. Ayeuna katambahan kudu meuli ubar keur bapana. Puguh bae matak pugag pilampaheun, matak rentas pangharepan. Arek nginjeum ka tatanggana sarua kaayaanana teu beda jauh jeung manehna. Lir ibarat pajenggut-jenggut jeung nu dugul, silih reweg jeung nu butak. Nepi ka hiji poe. Nyimimi indit nepungan dulurna nyaeta Mang Jaed kalemur Cidamar. Ari Mang Jaed teh sasat adi bapana. Munili kayaan mah Mang Jaed teh ka asup jalma. Aya najan teh kasebut beunghar oge. Marengan harita teh poe keur hujan. Di susubuh hujan terereuh kawas dicicikeun ti luhur langit. Nyimimi indit ngiciprit ukur ditiung ku totopong, bajuna ribeg lences ku cai hujan, lencesling. Nyimimi lempang lalaunan, kusabab jalan ku kasorang kacida laleueurna, sababaraha kali ti seureuleu meh-mehan labu. Nyimimi geus teu malire awakna nu jibruk, terus bae lempang mapai jalan pakebonan. Nu aya dina pikiran Nyimimi bisa menang duit keur ngubaran bapana. Akhirna Nyimimi teu burung anjo ka lemur Cidamar, terus bae muru imah mangna nyaeta Mang Jaed. Sanggeus tepi terus bae Nyimimi uluk salam. Ti jero imah aya nu norojol, hiji awewe tengah tuwuh, taya lian eta teh Bi Mumun pamajikanana Mang Jaed. Tenitah ka jero sumawona ngaku ka anak dulur, Bi Mumun gasik tumanya ka Nyimimi maksud jeung tujuan pangna datang ka imahna teh. Teu talangke, Nyimimi nyaritakeun sagala rupana ka asup bapana nu keur nandangan ka sakit. Tah kitu Bibi mamanawian Amang, sareng Bibi geduh artos abdi bade nyelang heula kanggo lalandong si Abah. Kitu pokna Nyimimi gadona norok tok kabulusan. Mang maneh teh keur suwung, geus dua poe teu balik keur balanti keur dagang kalemur girang. Najan aya Mang maneh oge moal kabahanan sasat usahana keur tiiseun ieu teh. Itu ceuk Bi Mumun. Kubudian kuraweud haseu matak pikanyerieun. Sakali deui Bibi memanawian, Bibi gaduh awatos kepun bapa, ukur ngalempreh suda kana tuang. Ceuk Nyimimi teu sirikna semah depong ka bibina. Teu boga duit boga dina bogana ge keur namahan modal usaha lain nginjeumkeun ka nu teu pararugu nu matak montong gering atuh sakirana ngariweuhkeun ka batur mah. Panon Bi Mumun ngapurileng ka Nyimimi. Celetit aya nu ngaceletit kana ati Nyimimi ngadenge kekecapan bibina teh. Ilaing teh gerak kawin ngara aya nu ngajelmakeun tong pipilih da lain turunan menak
arek menangkan kolot atau dicandung oge taya bayana. Nu penting mah tengah hesekeun batur, teu hese kana dahar. Kitu pok Nabi Mumun nyabit kana urusan nu sejen. Bi Mumun ngaleos ka jero, teu lila kadinya deui bari ngagiwing endong leutik. Juga itu gera balik, lain ngajurungkeun laku sabab bibi teu lebak keneh pagawean. Leungeun Bi Mumun ngalungkeun endong leutik ka lebah Nyi Mimi. Tah aya beas dua liter bisi bae nu gering hayang dahar. Cek Bi Mumun deui bari ngaleos ka jero, tuluy nutupkeun panto imahna. Nyi Mimi ukur coloho, teu nyangka bibina wasa nyarita nu teu munasabah. Panona juuh ku Cimata, kanyeri jeung kaperih nyasaak hatena. Bari nyusutan panona Nyi Mimi cengkah terus bae ini ti imah bibina bari ngajingjing endong leutik. Saja jalan Cipanon Nyi Mimi taya kendatna, ras kuna nasiban diri nu keur netek semplek nincak semplak. Nyi Mimi leumpang rumanggil, awakna beuki jibrug ku cihujan nu taya raatna. Biwir Nyi Mimi geus geunteul balas kahujanan jeung kabulusan. Kiki teh ing narasiban teh kur ukur munaka tu kena. Kitu jumritna hate Nyi Mimi mang saharita. Kolay nyai kilat ngolay nyai disusul ku jelegurna sora guludu. Nyi Mimi nepi ka ngarempod awahing kureuwas sorodot blug. Nyi Mimi labuh nepi ka nangkarak bengkang, awakna lamokot kuleuta. Endong leutik pamahanan Bi Mumun tamplok, beasna kabeh bahe kana cileuncang. Nyi Mimi nguniang hudang, panona neuteup beas nu palid ka bawa cileuncang nu ngagulidag. Awahing ku aral, hing bae Nyi Mimi ceurik bangun ka nyenyerian. Jadi kumaha nyai, satuju atawa henteu? Cek juragan Tarma panuna neuteup ka Nyi Mimi. Teu tiasa dikirangan deui manawi juragan. Tembal Nyi Mimi bari rengku. Dengekeun nyai, sakabeh nu nginjeum duit ka kami geus pada nyaho. Lamun nginjeum 10 talen teh kudu mayar deui jadi 20 talen. Tapi lamun sajero 3 bulan teu bisa mayar, jawayana sawah bakune ku kami arek dijabel. Cek juragan Tarma ngeceskeun deui ka Nyi Mimi. Sajongjonan mah Nyi Mimi ngahuleng, teu dicokot sasat butuh keur ngubaran bapakna. Lamun dicokot geus pasti bakal kajiret ku hutang ka juragan Tarma. Tapi antukna mah Nyi Mimi nya tujuan kana kahayang juragan Tarma, sabab geus bingung niangan waragad keur ngubaran bapakna. Rek nginjeum kasah, lompat ka dulur kadon menang ka nyeri. Sanggeus Nyi Mimi satuju mah, juragan Tarma ngasongkeun kertas perjanjian minangka keur bukti. Utrut bae Nyi Mimi neken teu loba deui pamikir. Kersaning pangeran, satu tas bahkune diubaran ku tutuwuhan nu langka jeung mahal teh. Kaayaanana beuki jagjag maju ka cageur. Akhirna mah bahkune pulih ka bihari cageur teu sakara-kara. Tapi nya kitu, bahkune jagjag waringkas deui tapi hutang ka juragan Tarma kudu gancang dibayar, sabab sawah bakal dijabel lamun hutangna teu kabayar teh. Nyi Mimi neangan akal jeung tareka, sangkan mangih jalan keur nutupan ka beungbeurat ka juragan Tarma. Tapi Nyi Mimi pangawakan awewe, ukur bisa jumrit berang beuting kan ngusik malikeun dirina. Nyaeta Allah numur beng alam sadaya. Eleuh pamiarsa sadayana, waktosna parantos teu nyekapan deui. Cag urang tuna ieu lalakon Ratu Jin Teloheor, lalakon Nyi Mimi. Insyaallah enjing urang lajengkeun deui.
Bobot sapanun carang sapakan cakurang tuna dihanyuang siang, urang teneun dihaneuleum sieum paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang kasampeur deui. Wallah muwaffiq ila aqwamit thoriq, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.